Bismillahirrahmanirrahim. Wasaminu sarang ari anu kadalapana, eta alma utohuru, eta alma ucai atau huru anu suci, suci jeng nyucikannya. Pidoni kulin dinasangka anana saban-saban sahiji minal mutawadi anu tetap dijalma anu wuduna, wal mugtasili jeng anu adusna. Wati kodihi jeng nekat kanana itu kulun, wa ilam yakun jeng sanajan tebukti itu maunte tahuron eta anu nyucikan. Inda goirihi mungguh liana itu kulun. Kama sapertikeun perkara lawis tabaha lamun masaliru naon atau huru cai nyucikan atau suci cai anu nyucikan bil mutanajisi kalawan cai mutanajis min ina ayani tina dua wadah wakoa anu tumiba itu ma unte pi ahadihi itu ma kutohur atau tohur teh pi ahadihima dina salah sahijina itu in ayan labi aini lain kalawan ayana ahadihima naon najis satu najis fazona tuluinya kasaha kulusasin saban-saban sahiji toharota inaihi kana suci na wadahna itu sahos patawa doa tului wudu itu sahos patoharotu kulin maka ari suci na saban-saban sahiji minhumati itu sahos jenggoer sohiatun eta anu sah fala yasihu maka hentesa naon al wudu wudu wal guslu jeng adus bimustakmalin kucai anu mustakmal cai unu urut make wa mutagoyirin jeng cai anu barobah mukhalid tohirnya wa tagoyuron jeng tagoyuron tagoyuron kalawan barobah kasiron anu loba rektina rasana rupana atawa ambeuna nucek di helatea titik watasi ujung hari kasalapana eta duhulul wakti manjing waktu atawa asup waktu ayfi toharoti daimil hadasi tegesna dina susuci najal ma'anu langgeng hadas kamustahadotin seperti awa wa anu istihadoh walau palau toharo makalamun susuci iya daim kobla duhulihi dina samemeh hasubna itu waktu lam tasihatah entesah itu toharoh liandaha karena saya sunah itu toharoh tuh toharoh teh eta toharoh tu doru rotin susuci anu madarat susuci anu madarat wala doru rota sarang hente aya madarat eta tetep koblal wakti dina samemeh datangna waktu atawa asukna waktu titik wal asiru sareng ari anu kasapuluhna al mualatu eta tului tului ay bainal adoi tegesna di antara pirang-pirang anggota wal mualatu jeng tului tului baina ajza'il wudu'i di antara pirang-pirang juzna wudu al wahidi anu sahiji nyambung matan lidai mil hadasi pikeun jalma anu langgeng hadas wa hadza jeung ari ieu kayit teh eta al qaidu wa hadzal qaidu atunya wa hadzal qaidu jeung ari ieu kayit teh mana kayit teh eta lidai mil hadas rojiun eta anu balik lihataini kana ieu lihat tayanil masalah tayani karena ia dua masalah kama sapertikeun perkara alimta anu geus apal anjeun karena itu emak.